Mana cina ya telok tuh tanya-tanya. Wuh, apa karena batu itu? Wah, kenapa kalau kan itu anjing? Ayo berehat ya. Ing padang gak ya mau asli lah. Padang kita mah. Iya. Kurang. Kurang. Gawat kemisi kau di itu, Eri. Si karena batu. Iya. Tinggal lipitis nang ilitir. Iya. Lah dilawan wae eta nantep cenah ieu cenah menor heula bisi pegat di dinya nata. Lawan asli padang ini. Tahan heula, tahan heula. Sina-sina cici sina ele si heula. Ulah kana di video ke teh gue ngajemprung. Tah, teh kitu sina cicing heula. Ning badag ha? Bagad badag euy. Badag ieu mah. Badag eta bagad lompat. Anjing. Tahan heula sina-sina sina ngamang heula. Ah. Sina-sina leuseula tahan lah cicing. Ulah dipaksa. Terus, tahan sina kasih sih terus ah. Ulah kuan dipaksa pun. Sok tewak buntutna. Awas tuh kada sisi. Jing, badag. Tahan. Beran. Ulah dipaksa kan jemput. Lepcit. Tahan. Ke luhur. Sinang ngamang. Tah, heup gitu. Tah, bagus. Iya. Iya. Jing, badag ieu mah. Ba, cek aing geuh pegal. Kata di darat bae lah. Jing, badag. Pengen rada nunggul, anjing. Iya. Mantap.